satu. Bahasa lemas batur. Makan. Tuang. Oke, pulang. Mulih. Siap. Datang. Rawuh. Besar. Ageng. Oke. Sehat. Pangesto. Oke. Weh. Part 2. Bahasa lemas kasorangan. Makan. Mendak. Pulang. Langsung. Datang. Dongkap. Besar. Gede. Sehat. Damang. 3. Bahasa Loma. Makan. Dahar. Pulang. Balik. Datang. Datang. Besar. Ageng. Salah. Besar. Gede. Ya. Sehat. Cager. Ya. Yeay. Nah, janten anu tadi teh tebak-tebakan contoh undak usuk bahasa Sunda. Undak usuk bahasa Sunda teh nyaeta tata krama dina make bahasa Sunda. Aya bahasa lemes kasorangan, bahasa lemes kabatur, bahasa loma, jeung bahasa kasar. Nah, supaya langkung ngartos, hayu orang nyanyikeun sasarengan. Hayu orang Sunda, yu make bahasa Sunda. Dina bahasa Sunda aya tata kramana, aya bahasa lemes kesorangan jeung kabatur. Bahasa loma eta ukuranna geus kaukur. Bapa nu tuang, abdi nuju neda, batur nu dahar, artina teh makan. Bapa nu muli, abdi atos langsung, batur nu balik, artina teh pulang. Bapa rawuh abdi, dongkap batur mah datang. Bapa pangesto abdi, damang batur cager. Tak sakitu contoh undak usuk bahasa Sunda, kade lamun dipake kudu jeung aturana. Nah, janten eta salah sawios materi atanapi contoh ngeunaan undak usuk bahasa Sunda atanapi tata krama dina bahasa Sunda. Sakitu ti kelompok 3. Hatur nuhun. Hatur nuhun. Hatur nuhun. Dah.